Oke, salah deui. Tapi aing ke mana? Berat ya. Naon aja itu tuh hirup-hirup euy. Pentil lah gitu lagi teh. Eh, Panji, maneh kunaon? Diputuskeun ku awewe. Lain. Oh, nya kunaon atuh? HP aing leungit. Makanya aing geus top up aing akun FF aing, akun PUBG aing. Hah, anjing kemana HP aing? Atuh maneh leungit HP we nepi ka kitu Ji euy. Aing lain ku masalah HP HP na, Bro. Aing teh HP teh menambah tulang. Pak. Tataraeun datang ka sawah, datang ka bapak, hayang naon? Mun eueuh kahayang moal ka sawah di dinya. Hayang HP Pak, yang mabar jeung barudak FF teh yang main FF. Hayang HP naon kitu? Hayang HP Mito S5 teh geuning pan nu anyar teh ya. Jual tak ginjal ari hayang HP mah. Wah, apa mah da kitu bae. Kudu daek gawe atuh banding tulang ai boga kahayang mah, yang mentaan ka kolot atuh. Banting tulang. Heeh, banding tulang hirup teh. Turutkeun teh kitu wae budak teh paham manja eh. Banting tulang. Banting tulang. Banting tulang. HP Mito bukan mah kudu banting tulang. Banting tulang. Hei, kuy. Woi, Aing terengan tulang yuk. Tulang, ayo. Banting-bantingkeun aing beh boga HP. Bapak aing. Serius nih kang serius, serius aing mah ieu pengen banting tulang yuk. Tuh, pan maneh geus boga HP. Nah, kayak aing video kurang bandingkeun tulang. Rek nemukeun ka bapak aing, aing beri pembantu HP. Lain. Jadi tanda bukti. Heeh. Siap. Ji, tuh tulang Ji, tuh. Tuh, tulang. Nah, oh iya tulang teh ieu nu kieu. Bantingkeun ku aing menang HP heuh, banting tulang. Wah. Geus sih. Sampai. Mau aing ieu pengen tagih ya. Mana ya videona? Mana yang halus videona euy? Pas ini. Yo, tiari Wong tempongkeun Jadi ka HP. bapak aing nama yuk. Pak, Pak. Pak, Eh naon deui atuh maneh Panji? Pak, ya terus banding tulang tah ya videona percaya apa tah? Ya, Atuh maneh nya goblok sumur sia. Banting tulang teh maksud bapak mah lain ngabanting-bantingkeun tulang. Komo eta tulang hayam deui. Gawe maneh hari hayang HP mah lain kalah banting tulang neangan tulang dibanting-bantingkeun. apa nu salah? Sok nyalahkeun bapak. Paribasa kolot banting tulang teh kerja keras maneh teh lain neangan tulang. Kalau geus lah, ulah diteruskeun bayanganna pusing aing ngabayangkeun lagi. Kumaha aing pusing ngabayangkeunna. Terus kumaha tuh ini Ji euy? Ini ayam tong keceker. Oh, hayu atuh. Kahayang maneh tah mah. Oh, apa lain carana Ji? Oh, kumaha kumaha? Meuli basreng ulah geuring teuing. Beungeut sia basreng. HP aing kumaha ieu? Nah, geus kieu. Oh, bukan. Lain kumaha carana. Kumaha? Bener. Ayo tuh aing anter lah. mah sakti tuh. Betul aing Ji, ieu pokona mah dukun eta mah paten euy. Aing mah da buah-buah eta teh. Mana nya? Segala wae Ji maneh mah nuduh ka aing. Gimana dari Itu. Biasa gitu kan gitu. Tek naon maneh ka dieu? Bah. Eh, maneh poho ini kemana ya? Biasa mah ieu teh. Tadi sih mas saya. Kumaha ujang nih? Alhamdulillah. Itu ya. Terus Lancar lancar. Di siapa kan? Iya nah. Di paten. Terus mau terus biasa ka dieu. Oh, emang sering. Langganan. Sekali. Iya, aya naon ya, aya naon sok kariwas abang mah. Ah, ah, anu bah. Eh, Ah, lagu wali eta mah sok gempar kieu sok tenang we tah, tinggal jaga sujang. Aduh, itu sok tong gempar-gempar sok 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 aya aya. Sok sok tenang, sok. Jadi kieu bah babaturan kurang teh ya. Mending HP. Nyewarang mang maropongkeun. HP na minta mas terlibat lain. Mohon bang, Oh, mohon, mohon eta. mohon. Aya. Datang we ka konter si Haki. Atuh da loba bah di konter mah, da lain HP urang. Pan eta maneh nyaho lem biru wae kadinya. Loba di si Haki. Ini terawang, terawang, terawang. Jadi kumaha bah biasa teu di Terawang. Tenang atuh, pisan gitu Bah, gitu. bah, bah, Nah. bah, dukun da sales bah teh. Eh, geuning kapan urang teh kudu heureuy. Gampang nu gitu make gaya. Dan para bujang Arthur besi gantengan jeung Wah, Mana bah? Nu deket, nu jauh. Urang aing ge pasti kumaha HP ya? Atuh ka aing Ji. Badan curiga aing mah nu deket mah ya. Aing tadi kan ngabeneran motor euy. Kapan aing? Babaturan aing kan ente pasti kan nu aing mah da pasti ku ente nya. Oh ngaku lah. Mana aing sih Sumpah aing mah teu nyaho Ji euy. Teu nyaho Ji aing mah teu ningali. Aing deket sade nu. Nyembur dia aing mah. Lain mungkul euy. Tigong anjing. Jalan mana lain jauh. Mana bah? Mana? Sia pastinya. Ya di mana bah? Ya iya benar. Dukun goblok. Wah. Tai ucing tai kuda. Genji ngopi ora? Ala belut di walungan diasupkeun kana boboko ulah gelut jeung dudungan si tadi bere rokok. Marjuki ke karetaan, udud beki menang mentaan cik sabatang. Tai ucing dina rantang. Cing atuh tilu batang. Jangan menulis di atas kaca, menulislah di atas meja. Jangan menangis karena cinta, menangislah karena dosa aja. Meuli daging ka Ciawi, jalan Singaparna, judang jeding ka salaki teu dibere eusi calana. Nah, Mamang jadi video film urang hampura lah ya, urang geus sabaraha poe? Duh, hampura euy loba. 2 minggu upload ya. 2 minggu. 2 minggu. Ayeuna geus 24 poe yeuh, urang karek naon produksi di filman anjir. Hampura we nya kamari 1000 ke Faktor cuaca ya. Faktor cuaca, gering, gering pesak, gering segala rupa. Gering ate. Gering ate. Nah, jadi Segala juga mandor tanah. Ayeuna ke karek kaburu deui gitu ayeuna urang video. Dukun abal-abal anjing. Ya hampura we kurang segitu. Maka singgung kata-kata urang gitu. Sok urang kudu nyieun naon sok komen lah. Ayo teh urang mah bebas rek priek nya naon ge bisa rek nya di film psikopat siap ke tinggal di tahun lain tahun minggu hareup. Doakeun ya. Anu teu acan subscribe, subscribe heula. Anu atos ulah poho. Anu atos hatur nuhun gitu nya. Oh request ya lah. Pada ada mau video naon? Sok request, komen ya. Kurang-kurangna komen. Emang kayaknya Urang hirup ulah percaya kana dukun teh. Kunaon ulah percaya kana dukuna? Hiji geus puguh musyrik urang, kunaon urang percaya ka dinya gitu kan. Berarti kan orang yang instan, misalkan orang teu payu ka awewe kan, orang yang payu, mikir anjing sia usaha gitu kan. Atau orang usaha orang ayeuna mah keur tiiseun lah, ah uang nanya lah bisa nu ngaganggu pikiran tanah sok tanya gitu, berarti manehna anu dukunnya dengekeun ya nya. Hadis Bukhari gitu anu pernah ngoping gitu nya. Subhanallah. Itu nya serius mah, serius. Tiga perkara gitu nya anu moal diasupkeun ke surga. Hiji, pecandu minuman air keras, nu memutuskan silaturahmi jeung kepada pada jelema, nu katilu eta nu mempercayai dukun jeung nu ngabener-benerkeun dukun sihir-sihir keneh gitu dukun teh gitu nya. Jadi intina mah ulah percaya kana dukun, erek kiai-kiai nu api-api dukun ulah percaya ka dinya, musyrik, musyrik. Nyoba jadi dukun. Apa na tadi mah ya acting simulasi gitu ya. Simulasi. Terus jadi sakit wae tong hilap di subscribe, komen. Dekat gede nyeuna. Ya, sareng like. Hatur nuhun, tong hilap like, komen, sareng share. Asamual TV.